Angus leswe setan. Kades, seri ulah bari ngareret kana boga hutang diomongeun. Hayang ngai maaf. Komo bari ditunjuk. Kapan kitu aye mimiti datang buat aduh muci-muci. Di mana peting pangaosan. Ah, maneh mah da saleh. Kaituna teh geus muji ibu susuganan. Pan ibu geus disebut saleh, aye dielokan teu mere. Pan sieun ti balik tina muji jadi goreng. Mata kapaksa jadi mere. Kewe cenah sabulan, aye geus 2 tahun teh remaja. Kumaha tah? Bebaskeun. Nah, da moal matak jadi leungit harta, moal. Nu aya ge ngadon nambahan harta jeung boga pahala. Hayang ibu nambahan harta. Hayang boga pahala. Bebaskeun hutang. Kumaha cek ibu? Sudi teuing. Ara rese hirupna. Matakeun alam perbedaan mah mangsa bodoh. Bener? Tugas ibu ngagugu ka salaki. Hormat ka salaki teh. Lain dangah wae atuh. Salaki datang di panjabaan samut na lawang panto. Bapa gening sumping rengkuh ya teh ceuk. Lain kieu wae atuh. Kumaha ceuk salaki nya? Capek bapa na nya, leos ka dapur nyokot cai keun bae teh make gula bikeun ka salaki. Punten bapa na. Cai teh teu ngange gula. Suruput ku salaki diinum teu kuat amis. Ternyata nu amis lain gula, nu amis teh budi pamajikan ka salaki. Kaje nu dibikeun tah ieu pantak. Aing mah cobrot wae mah pamajikan kalah kaya ngadagon. Usaha leutik, aing barang hakan minum kuat hayang nu kitu. Sok gaya hirupna teh. Inum ku bapa isuk ka rumah sakit. Naha lambung kambuh. Naha mikiran beungeut pamajikan kuat rungsing kitu. Suntangan ka salaki teh. Beres kitu bawa ka cai bapa bilih bade iba. Da kuul mandi, beres mandi, siapkeun sarung koko jeung kopiahna. Kebutkeun sajadahna, mangga bapana tepan heula. Bekul salaki sholat, beres sholat, kuliwat ibu keharap. Mentah hampura, asal kita ibu. Bapak na capek lung seri putunuh gening bapak melaan gisim abdi. Hapunten di luhur seusap rambut, dihanap saibah jampal. Abdi tiba retok, nepi ka ieu na can bisa juga makan kamu jadi salaki. Hampura apa? Ya ceramah jero teuing, mata kalau lo hoke ku eueuh nu kitu. Da ko mau belah dinya mah teu pisan. Baya ge salaki datang teh langsung we nanggung tina lawang patu menang duit teh. Kumajek salaki boro-boro. Dan siapa tengarti karena Bang Emok MBK. Kacau. Mata baiti janati rumahku adalah surgaku. Di mana eta letak surga? Di ibu. Ibu baut ka salaki ampura tujuh poe tujuh peting salaki ka siksa bu bisa terpercaya. Pak bener pak. Mata kajen TNI, kajen polisi, kajen ustad, kajen jeger, ampura pengendali segala-gala. Iya tah kaum ibu-ibu. TNI nyeklan bedil sanggup ngalawan Israel siap nyokot penjahat mampu tapi TNI teu mampu ngelehkeun pamajikan nyieun kalakuan goreng kapangih ku pamajikan dicemel celina ampun mah masa kali-kali padahal ieu teh pengendali kaum ibu-ibu Pak Kades ke sarua tidak tahu Pak Kades hade atuh saha nu teu sieun ku Kades saha nu teu sieun ku Jaro tapi hampura Pak Kades nyieun kasalahan hareupeun pamajikan ditunjuk eta irungna Pak Kades moal sakali-kali deui ya padahal ieu tah aduh manusia paling super ieu tah bener baeut teh tujuh poe tujuh peting salaki ah kuat begu ngawakna teh patak baiti janati rumahku adalah surgaku teh ciptakeun amis budi ka salaki di imah saha ibu toyan ah siap oh sugana ya tah cek cek bapak-bapak nu di tukang kahayang teh kadarengeun cenah ceramah eta teh cek bener mah dibere duit kakara aduh nangkup ka salaki abdi sana da duit gede ai palbah salah kita mere duit mah papelengkingan dina korsi bisi rek sare di dieu luhurna 500 anakna 50 ngan lamun di dinya pek pembolor jeung tumila gitu kacau bae kitu mah mata ladang muludan teh kudu aya bukti kudu katempo ku batur da aya memperingati kelahiran nabi mah enteng ulem ustad bawa sound system kori hadirkeun jamaah datangkeun geus bubar ti dieu ditanya di mana peuting muludan saha nu ngocoblakna nana gerhana menang naon kitu we rame geus
Ya Pak. Naon hikmahna babaheunana pigaweunana asa eueuh. Matak mi eling kelahiran Nabi soal babari, nu hese mah eling kana perkara nu geus dilahirkeun ku Nabi. Tah eta mah rada hese. Mi eling kelahiran Nabi mah babari tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin taun Gajah. 12 Baik. Benernya ya, abdi panyata di Garut pek di Banten. Nah, itu kata hoak itu. Gajah nyebut gajah kan ukur gajah. Bener dah bahasa ge beda, Pak. Mun Garut, Garut melentong. Punten, Garut. Jadi nyebut mangga teh jelema geus di ditu mangga di dieu keneh. Lamun Banten, Tegeg juga Bandung, sarua. Bandung jeung Banten mah teu pati beda bahasana, Tegeg. Kamana oi? Lebak. Deuk ngalana naon? Bandor. Paraban hayam wae beda di Garut melentong. Kur tititi. Ayeuna di Banten mah dihoak hayam teh. Da eta bari nyiniran minantu. Kur tititit. Kur tititit. Bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu. Mata isukna teh hayam teh leungit dicekekan ku minantuna. Di Bandung beda. Jadi mengeuslah urusan perbedaan. Nu muludan jeung nu teu muludan bae. Nu muludan heuh urang meureun ibu ieu teh keur muludan, Pan. Pan aya nu tara heukeun bae teu nanaon. Teu kudu jadi piomongan. Da sabenerna mah nu penting mah lain muludan jeung henteuna. Migawena. Da ibu ge aya nyebut subhanallah mah bisa jeung beo ge sarua atuh. Beo bisa subhanallah, bibir ibu bisa subhanallah. Mana gawe na? Naon atuh gawe na subhanallah? Maha suci Gusti Allah. Berarti hate kotor tong dikukut. Ayo urang bibir subhanallah batur nyeung gedong nyeri hulu. Bibir subhanallah batur meuli mobil ratu gaangan. Bibir subhanallah batur meuli tanah si eta ngadon sakalor. Bibir subhanallah batur meuli motor ngadon paeh. Berarti nyiksa awak ibu lain Allah. Naon eta kahayang sorangan. Mata kirup jelema tong sok loba teuing kahaya ngewa. Kudu bisa narimakeun. Imah urang bututkeun bae anu penting ngeunah dicicingan daripada gedong sigrong anu batur bari hakikatna mah pan sertifikatna mah di bank kabeh. Mata lalajoan hirup si miskin waktu sare kusak. Waktu dahar am teurab ongkoh. Nu beunghar mah repot teu dahar oge. Kudu leos kolesterol anu mahal sabab kudu diukur takaranana ku dokter opat sehat lima sempurna kagenep kudu es cuci mulut apel beureum apel hejo sakali ngahuap ratusan juta coba nu miskin teh diatur ku opat sehat lima sempurna nu penting mah teu rabe tungtungna jag-jag geuning eta bener nu beunghar heueung ku tuyul da loba duitna nu sangsara teukeun nu beunghar nyeun tolak bala gambar pedang ayat kursi tapakeun lawang panto ngarah tuyul teu asup nu miskin mah tara nyeun nu kitu naha panto na ge hujan matak tuyul teh blus blos geuning kajongjonan hirup mah lain aya dinu beunghar geuning aya dinu miskin tapi lain harti ibu kudu miskin lain pek sing baleunghar ngarah bisa ibadah ku harta sabab masjid runtuh kudu ku harta budak sakola make harta sodako ku harta zakat ku harta ibadah haji ge ku harta lain harti kudu sangsara ngan lamun kaitu nyuduh kadi nyuduh usaha sifatat bebeakan tapi anger sangsara gewa tarimakeun bisa jadi Allah nyalametkeun ku cara kasangsaraan. Ibu pernah piknik? Pernah. Apa? Juraku merah kita tara piknik. Piknik dong. Lain habene usaha beunghar teu gering heueuh. Piknik ka Bandung, ka Ciwidey. Kantos sih ka Ciwidey. Tiisnya di ditu mah nya. Di ditu mah rada panas. Tapi panasna hawa di Banten moal sapanas ka Bogoh di Kawin Batur. Ka ieu nu ngoceak ka orang pertama anu ngalaman.
Deuk piknik ibu teh ka Bandung, duit geus dibikeun 1 juta keurbeus. Bebekelan geus nyeun, gemlong jeung sagala rupa. Ongkos geus siap, ibu teh ngadon kerek dina korsi. Ditinggalkeun efek kubeus. Amek teu. Moal teu cecebreut ka salaki, rada kelo cen. Supir enak. Cek salaki ku naon, ditinggalkeun deuk piknik aing jadi teu tulus. Hanas duit keur bang emok dibikeun heula keur ongkos. Amek ibu teh ka supir. Tingali saku aing mun balik dicabok cek ibu. Ngalempreh cicing dana korsi, cetrekeun TV. Jam 10 aya berita di RCTI. Diberitakan, bus dari Banten dikusruk kana jurang, maot kabeh deuk amek. Deuk amek moal. Amok aing mah hayang amek. Cara Allah deuk nyalametkeun manusia moal kaharti ku logika. Matak jalma nu sangsara bisa jadi Allah nyalametkeun ujian tina harta. Bener, Bu? Iya, matakna urang tong sok ngaranggap remeh ka jalma nu sangsara, bisa jadi Allah deuk nyalametkeun perkara ku ka sangsara. Nu sangsara dihina batur, dilirik batur, dicaci batur, dipitnah batur, ukur bisa nyegruk tengah peuting bebeja ka pangeranna. Gusti, nepi ka perih-perih teuing ieu kahirupan geledek ku batur. Coba nu beunghar dihina batur, wuh, langsung teteleponan ka ditu jeung ka dieu. Backing pabalata teuing loba, serang euy. Beunghar. Nu miskin mah menta tulung ka tatangga gebiheung digugu da eueuh duitan. Nya. Bener. Matak cek goreng ge reret mah tuh si miskin. Jelema beunghar goreng kalakuan pada muji. Beunghar goreng kalakuan pada muji. Jelema nu sangsara alus kalakuan pada ngaledek direret ku juru panon. Ibu boga dulur beunghar sagala diaku wargi edi. Coba nu sangsara pangge di jalan kuat mung nanya kunaon aisia. Geuleuh atuh da. Tapi kok ayo dulur beunghar bae di SD. Ayo nu sangsara mah pas hajat oge geuning. Aduh tetanggu mah wadah jadi babu dadakan. Tong sok kitu jeung dulur teh anger darah mah moal bisa dikumah. Matak memeh urang barang bere ka batur teh bere heula dulur. Ulah ai ka Bandung di Sumbang ai dulur ngap-ngapan teu dibere nanaonan ari ibu bet kitu peta we. Aduh bari ngareret ka dulurna teh teh. Sedih lah teh. Tah nu kudu dihargaan, nu kudu dihargaan lain nanagerana da kuring mah jelema jauh urang Cimaung perjalanan 6 jam. Hargaan mah ustad setempat. Iya mah ari nu jauh dihargaan ai ustad setempat dilihat ledek sedil. Saajeung teh ibu ustadna ustad kukut we kuat dianggap anak me ustad geus pikir. Tong sok kitu hargaan mah nu deukeut tong ngahargaan jelema nu jauh. Bener. Ustad nu deukeut ibu maot ditahlilan ku ustad nu deukeut. Ibu gering didoakeun ku nu deukeut bejaan kuring. Pa ustad nuju di mana? Di Cimaung. Di dia aya nu udur terus ka dieu deuk naon kacape-cape teh ditu ka dieu mata kahargaan mah jalma nu deukeut ulah pecah belah Banten ku politik ulah deuk ngadukung si A deuk ngadukung si B deuk ngadukung si C anger ibu kun payakun mah Allah nu boga kamari geuning nu milih Prabowo asa aing pang Prabowo na ngeli Anis asa aing pang Anis na nu Ganjar asa aing pang Ganjar na pas ditanya cinta tetangga maneh tuing wawuh gante pan bodor teh mata politik nu alus mah ieu teh politik rakyat cinta pun milih Anis pas pedan hayang jiga Jakarta ari ibu di mana di Banten nu milih Prabowo jeung teu pun milih Prabowo karunya 3 kali eleh wae kusabab loba nu karunya jadi gitu gitu da karunya kesugan we atuh Prabowo ge karunyaeun ka urang ulah ai urang karunya kamanehanna dijadikeun presiden heuh susuganan atuh manehanna ge presiden teh Prabowo sing karunyaeun ka urang amin. Moga Ganjar Pranowo cing teu bener Ganjar Pranowo dewasa koloteun naha puisan kabeh politik rakyat leutik ulah dicoba Pak tara pernapas ya deuk nyoblos ge badami heula mana Anies bahannya orang Prabowo atuh hayu orang coblos di luar anak hayu gitu mata hargaan mau deket ayana Prabowo geus jadi juk telepon Pak Presiden di sini ada yang meninggal
jawaban anak, sorry ye. Coba Ustaz duduk ke Pak Ustaz, ayah nu maut. Pasti eta Ustaz ngejawab, oke gas. Batang ngeus hargaan mah nu deket. Tong sok kahargaan anu jauh. Kuring datang ka dieu, hiji diulem, dua dibayar. Tapi Ustaz setempat, Pak, teu dibayar ge. Dalaek laleukeun mata kahargaan mah nu deket. Bener? Sada yang usah dihina ku ibu, hancit. Namun ka TNI mah ngehormat, ka polisi ngehormat, ka hancit mah urang apal. Iya, terus ngehina hancit dulu. Namun hancit keur PBB gini, pasukan baris berbaris. Ibu keur upacara, kumacik ibu, aduh tentara doraka ti inung. Tong sok itu ka hancit tete. Wow, sabab zaman Presiden Soeharto mah hancit teh bermanfaat, aya siskamling, sistem keamanan lingkungan, sanu tanggung jawab hancit. Aya nu naek ka desa aya babinmas jeung babinsa keukeuh we jegerna tingkat RT mah hancit. Otak bisi di daya hancit sok kabeh dihormat. Hargaan teu nu deukeut. Mieling kalahiran Nabi soal babari tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun Gajah. Tapi nu hese mah eling kana perkara nu geus dilahirkeun ku Kangjeng Nabi. Naon atuh angka 12 teh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah tulis ku ibu, tuluy itung hurufna 12. Muhammadur Rasulullah tulis itung hurufna 12. Paingan cokolot yang sing balik kalakuan, lamun maneh maot dina kayaan teu balik kalakuan, cilaka. Dua tuh netukang oh eta teh nya ternyata la ilaha illallah teh 12 di jerona dina kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aya nilai iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Iman genep, Islam 5, ihsan 1, genep jeung 5, 11, 11 tambah 1. Matak jalma maot teh kudu bareng jeung eta salamet. Matak nalika aya nu maot tining doana sing ditampi iman Islamna dihampura sakabeh dosana. Mun ibu hayang dihampura dosa ku Allah, maka ibu kudu asa kampura ka jalma nu zalim ka ibu, nu rujit ka ibu, nu geuleuh ka ibu, nu cua ka ibu. Batur baeut urang seuri, batur pedit urang mere, batur cua urang cinta. Bener. Bener matak diomongkeun. Ai kanyataan mah pan lain kitu. Salaki baeut ku ibu ngadon leuwih. Kuraon sia teh beku baeut. Coba lamun salaki keur baeut ajak seuri. Oh, baeut. Jeung sa Allah jeung da salaki baeut mah ngewa kumis panjang janggut panjang baeut jadi kalele useupeun. Matak lalaki mah tong sok buat baeut ngewa. Mun iyo ta ibu aduh baeut alus. Komo nu kemu. Nu kemu baeut ku jiga jeruk deuk bitu aduh. Betul cek orang mah awewe goreng, lalaki goreng. La ilaha illallah. Naon eusina teu aya deui pangeran anging Allah. La ilaha illallah teu aya nu minterkeun anging Allah. La ilaha illallah teu aya nu ngarejekian anging Allah. La ilaha illallah teu aya nu ngajadikeun anging Allah. Ternyata manusia bisa dibisakeun jadi dijadikeun alus oge dialuskeun. Matak satiap jelema nu boga la ilaha illallah alus teu ngarasa alus, daek teu ngarasa daek, pinter teu ngarasa pinter. Naha kabehanana ge di aya Allah urang mah sakadar katitipan wungkul. Bener? Ibu baheula geulis ayeuna geus kolot meotan, tolak atuh aya bisa. Geuning teu bisa nolak. Artina manusia teu wala kaya gumantung kumaceuk anu ngigalkeun. Buk hidung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelon. 30 kahanap gelis, 30 kaluhur mah geus eubeung ngaran gelis. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, 5 budak deuk awak ngabeukahan ka sora nomor 1 beak ku sorangan, salakina lakop kana tabeng da kaserepkeun. Tapi matak nu ngaran manusa teu wala kaya, la haula wala quwata illa. 12 Rabiul Awal ternyata dua kuncina iman, Islam, ihsan. Iman genep,
Islam 5, Ihsan hiji dijumlahkan 12. Dina kalimat la ilaha illallah eusina teu aya deui pangeran aing Allah, teu aya nu minterkeun aing Allah, teu aya nu ngabisakeun aing Allah. Matak satiap manusia boga la ilaha illallah moal sombong dina hirupna, da kabehanana ge ti Gusti Allah. Boro-boro harta bana, boro-boro pangkat jabatan, pamajikan ge, bapak sakadar akad nikah, perasaan bapak anu bapak geus dipentama ku Allah, bapak moal bisa mempertahankeun eta pamajikan. Wah salaki maot nurek milunya. Sugan salaki maot teh ibu mah wah garus zat. Oh bapak, ari abdi bade jeung saha ngiring we ka alam kubur. Lamun urang tukang ngubur murebkeun dijijak ku aing jubur milu maka itu agane. Geblus maka jero kubur moal teh roroesan. Tungguan 600 ke 100 poe aduh nurek milu dangdos deui. Buuk dipereuman deui. Halis disifat deui. Aduh rok diponokan deui. Geus poho kana maot mah begerna ge wajiga angkot tiga eueuh penumpang. Wadul wungkul. Cinta teh geuning wadul. Mata kieu keur ade-ade ulah dolobang ngagulung cinta digawe sing baleg. Da geus boga duit mah hayang awewe nu kumaha bakal nuturkeun. Aye ngaran-ngaran lalaki teu boga usaha, sanajan kasep ngarempereng koneng awewe ge kadang-kadang hayang nyeduhan. Mata kieu robo budak ABG tong katipu ku bibir jalu. Bubuguhan nu poek geus reuneuh mah kolot nu wirang. Oh, Bu. So yeh barobogohan mah ngawaradul wungkul. Jetot ditajong, kumaha ceuk kabuhuna kamu sakit? Kumaha ceuk budak awewena iya? Ke puskesmas ya, kumaha ceuk budak awewena ieu kamu perhatian banget. Tempo ieu kolot jetot ditajong, kumaha ceuk salaki ibu eta batu eta cokor nale atuh. Retak tongkat tipu. Penit-initan mau motor butut beberek-bekan, mogok dorong kuduaan. Cur hujan nyebutna iendiaan. Coba nugas kolot. Dibonceng ku motor butut. Luncat harita keneh. Teu hayang kudu ngadorong. Dijejak motornya ganti cek aing oge atuh. Mata kamu plase nunggaran hirup apa? Kamu plase? Heleuh atuh da. Emang-emang di dalam budak ABG putus yang kabogoh jembleh nama kayaknya yang kudu ceri dahar jadi sudah sare jadi sudi kabogong-bogong awak putus yang kabogoh pentak ka Allah ya Allah dah keputusan mah anu salira abdi pegat yang si eta gentosan kudu langkung saya tibatan si eta bisa jadi kabogoh neng nu Allah nu datang nana gerhana kudu galo-galo teuing Allah dek mere nu alus. Pan ibu ge baheula bobogohan jeung nu kasep geuning jadi jeung nu petot. Mana alusna jeung nu kasep? Masok kasep. Bobogohan ka ditu jeung ka dieu moal burung payu. Mata lamun ibu boga salaki kasep moal jongjon eta hate. Tapi ibu boga salaki goreng ku jongjona deuk balik heug teu kajeun, deuk beger deui pek dilapurkeun. Naha moal beger mo goreng moal da biheung payu atuh Pak. Ieu teh ngaranna hikmah. Mata teangan hirup mah koncina hikmah rajaban muludan tong dijadikeun alat dongeng tapi jadikeun naon hikmah natina muludan ternyata urang dek eling kana akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang toong akhlak nabi seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara sanggup seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara. Mana buktina? Nabi Muhammad setiap perkara nu dipenta teu boleh dibikeun ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya. Nabi Muhammad 15 tahun ngajamin Yahudi nu lolong. Maka Nabi dicaci dimaki 15 tahun dicaci ku Yahudi anu lolong. Kali deui ibu barang mereka tetangga, tetangga ngahina ibu, ngaledek ibu bebeakan. Deuk mere deui moal. Alus istiqomah hade lah jadi mulu dan tiba heula nepi ka ayeuna teh geuning karek mi eling kelahiran nabi can eling kana akhlakna nabi bener tinggal tanya nu ngomongna eta kitu bebengok maneh eta kitu bebengok maneh sia teh nana gerhana apa nabi mah ulah disebut ustad geus we nana gerhana tos we bebok mana yang nana gerhana abdi lawan barang mereka tetangga tetangga ngomongin abdi ustad lah piraku nusok ceramah menyatu akur jeng nabi
Odok nadi. Oh, odok. Ngantungan seminggu lah mesti tengah budah. Komet ongkai uker berarti di emrin ku abdi dah. Kekeh urang mah moal bisa seperti hati anak Kanjeng Nabi lantaran Nabi mewahyu urang mah nafsu. Bener. Geblus karena bab rumah tangga. Moal aya nu pang hebat-hebatna memperlakukan seorang istri selain daripada Nabi Muhammad. Tara pernah tutah titah lamun pamajikan keur riweuh beda jeung pamajikan beda jeung salaki ibu. Kajen ibu keur dicai, keur nyeuseuh ngage moal budak. Hohoa, kopi mah hayang surga, kopi. Ibu dah hayang ka surga, ka hipnotis ku bibir salaki, leos ka dapur ku tongtrang nyen si kopi. Budak teh pan lehwan kecrot kana cai kopi. Kocekeun, bikeun ka salaki, mangga Pak, lebok. Salaki kuat di embrin. Moal aya prilaku terbaik ka seorang istri iwalti Nabi Muhammad. Siti Khadijah nuju wiridan Nabi tara tutah titah. Nyanak teko nyalira, ngaleut nyalira, nyanak gelas nyalira. Seruput-seruput. Siti Khadijah ngeluk tungkul nagabruk Nabi, "Ya Rasul, benu ka abdi nepi ka timi warang jisim abdi." Tah ladang muludan teh da bab rumah tangga eta. "Ya Rasul, benu ka abdi nepi ka timi warang jisim abdi." Ibu nyokot teko, salaki ibu nyokot teko sorangan, ngegoreng sangu sorangan, tuang sorangan. Odok itu. Nah, atumi warang, ah kaca dunakeun merek ieu mah. Pasti nage salak yang goreng sangu teh kenaon, ah goreng sangu sakalian jeung nu abdi. Karalaco aing mah. Tapi Siti Khadijah bendu ka abdi nepi ka teu miwarang, cek Nabi teh henteu. Jadi Siti Khadijah mah hayang dititah. Lamun pamajikan bapak majikana mumual dititah. Siti Khadijah keur tunuh di piwarang, kamana ya Khadijah bade kulem tunuh nyaan wios lamun kami miwarang ngadak-ngadak buringas. Jadi Siti Khadijah mah keur tunuh di titah ngadak-ngadak buringas. Talamun merek iyo dah. Jika nate keur buringas di titah ngadak-ngadak tunuh. Maka mana nyesar laki-laki terbaik iwati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rumah tangga di masjid akhlak Nabi. Ya Abu Bakar, kunaon si Fulan teu datang? Udur ya Rasul, kunaon udurna? Panyakitan. Kumaha cek Nabi? Urang longo. Kumaha ngalongokna Kanjeng Nabi kana udur? Bejana anjeun gering nya sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter, parantos beak sabaraha? 300.000. Hoku bahasa ayeuna. Kumaha cek Nabi? Tah ku kami digantian. Matak didoakeun kana udur ya Rasul sing sehat. Ibu, lamun nembono gering kitu teh? Bajana ceuk gering. Seberapa poe? 3 poe. Geus ka dokter, parantos beak sabaraha? 300. Kumaha cik ibu? Sing kuat, sing sabar. Oh, keun bae keur diuji. Kumaha cik si itu? Kahayang teh da manehna gering. Rek teh heueuh, ceto teh urang nu gering. Si itu dendam, bajana maneh balik titen urang gering. Heueuh, geus ka dokter, parantos beak sabaraha? 300. Kok si itu ngomong, "Heuh, sing kuat, sing sabar keur diuji." Nah, dah bubar gering teh karun mumusuhan. Nabi mah toong pati masjid teh saha di antara urang nu boga duit leuwih? Cek Abu Bakar abdi ya Rasul. Kadieukeun, kadieukeun. Karunya nya mikiran gering, nya mikiran beas. Urang bebaskeun lahirna, urang bebaskeun batinna. Mata kunaon jaman Nabi masjid pinuh lantaran nu di masjid merhatikeun jelema nu teu di masjid. Hayu di urang ayeuna asup merhatikeun jelema nu di luar masjid. Gitu ya. Berarti mulu dan urang mah karek memperingati kelahiran Nabi can bisa memperingati akhlakna Kangjeng. Terakhir. Terakhir teh nusan. Lain iya dah urang geus tajam jam 11 tuh. Naik setengah 10 dan 11 sajam setengah nah ibu teh sadar diuk teh tadi. Oh jadi abdi teh keur ngomongkeun jeung jelema nu teu sadar-sadar. Astagfirullahaladzim. Naik setengah 10, hayang jam 11, sajam setengah piraku teu cukup. Nah hayang nepi ka jam sabaraha? Hayang nepi ka jam 12. Itu ibu cenah hayang nepi ka jam 12, keun we antep manehna sorangan. Urang mah urang balik. Terakhir, abdi rek ka Cimahi isuk jam 10, jadi kudu yeuna jam 7. Jadi jeung mariweuh geuning. Panya teh jadi kiai teh ngeunah, pepe capek.
Atau besi bapak hayang juga kayak itu. Ayo banyak orang jadi penceramah teh ngeunah pete ripuh pak. Dahar hese beger hese. Keun ayo dahar mah bisa di restoran. Eta palebah beger hese. Nah jelema dikenal batur mah riweuh. Karek oge bobogohan ngabdi bonceng juga langsung diomongkeun. Aduh Ustaz Nana ngabonceng awewe. Nah kudu ngabonceng doma gitu. Kan neneng duluan. Paur. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali ngariung. Dereg deg ngariung. Aya naon ya Rasulullah? Kami bisi anjeun hayang apal berita nu alus, berita nu pantes di akhirat jaga. Antara kami jeung eta jelema ibarat curug jeung jajangkung. Saha eta? Jelema nu nyaah ka budak yatim jeung yatim piatu. Tah minimal atuh nu terakhir, Pak. Beres muludan teh atuh nyaah-nyaah ka budak yatim. Ulah ai bulan Muharram disebut tahun yatim, dibere santunan budak yatim sataun sakali urang teu gableg ka era. Nah memangna budak yatim hirupna sataun sakali. Kudu jiga nabi atuh kamana indung teu aya, kamana bapa teu aya. Kumaha ceuk nabi? Daek teu anjeun diangkat jadi anak kami. Kusaha ku Muhammad kuring teh adalah nabi deuk ngangkat anjeun sebagai anak. Budak yatim teu dihina, budak yatim teu diledek. Naha bapa angkatna seorang nabi? Kuring ge nurutan mesti jadi aya budak yatim nya sok abdi disakolakeun dibiayaan. Abdi adalah bapa angkatna. Budak yatim moal dihina, budak yatim moal diledek. Naha bapa angkatna seorang nana gerhana. Tapi samemeh abdi nyakolakeun budak yatim urang Banten, abdi udah nanya, na urang dia geus teu saranggup kitu. Mau kujung dibikeun ka urang Bandung. Ku urang dia atuh. Tadi mah atohnya ngadenge ceramah dia atohnya. Ngan tungtung nanya. Bayi ngan nyebut rada geo. Sakolakeun ku kades, sakolakeun ku ustad, sakolakeun ku jamaah pangajian. Yatim bakal naik darajat, moal dihina batur, moal diledek batur, moal dicaci batur. Naha inung bapana jamaah pangajian anu sakieu lobana. Inung bapana seorang kades, inung bapana seorang ustad, maka yatim naik darajat di hargaan batur lantaran bapa angkatna seorang jelema anu baroga. Naik harga diri budak yatim harita kene. Taeta cek nabi tadi akhirat jaga nu bakal panggih jeung kami ibarat curug jeung jajangkung. Jalma nu nyaah ka budak yatim. Bubar ti dia gerateangan budak yatim pang nyakolakeun. Bubar ti dia gerateangan jelema-jelema leutik pang melakeun. Bubar ti dia teangan jelema susah pang talangkeun. Teangan jelema bingung pang tulungkeun. Jelema nu gede hutang pang mayarkeun. Lamun bener ieu muludan nyata, lamun bener ieu muludan nya, berarti nu dipieling ku urang lain sakadar 12 Rabiul Awalna, tapi urang ge kudu eling karena perkara akhlak Kangjeng Nabi. Nah, hadirin kaum muslimin, ibu sing sarehat, bapak-bapak sing sarehat, Pak Ustadz, Pak Kiai, Pak Ajengan, sing barokah ilmuna, sing paranjang yuswana, sing manfaat umurna. Sim kuring nana gerhana sakit nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun waninggalih nu dipamrih hampur anu katedak billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.